Bismillahirrahmanirrahim. Wa mujiban sareng merenyaho. Bikasril jimi kalawan dikasrohkeun huruf jimna. Ae mu'dzinan tegesna merenyaho. Wasababan jeung jadi sabab lil kurbi kana mideheus. Ae husnil marji'i tegesna alusna tempat pangbalikan. Wal munqalabi jeung tegesna balik. Wazulfa jeung tegesna kadeheus. Ayil kurbi tegesna deket. Wal irtifai jeung luhur darajat. Wahadza sareng ari ieu zulfa. Lafad zulfa atufun eta teh ataf muradifun. Ataf kana lafad muradifun. Atap anu muradifnya. Ladaihi mungguh Allah nyambung matanya. Ae indahu tegesna mungguh Allah ta'ala barina maha luhur Allah. Yaumal kiamati dina poe kiamah. Wa ayu wafiko jeng muga mafarin taufik itu Allah. Ae ayu sadida tegesna yen nulungan Gusti Allah. Man kajalma wafako anu ningalian itu man. Ae itola'a tegesna ningalian itu man alaihi kana itu juz'un latifun. Ayil juz'il latifi tegesna kana juz anu letik. Lil amali kana ngamalkeun bimuktadohu kana pamentana itu juz'un latif. Ae bimatlubihi tegesna kana pamentana itu juz'un. Wa madlulihi sareng kana panuduhanana itu juz'un latif. Kaada il wajibati sapertikeun ngalakonan pirang-pirang kawajiban. Watarkil muharromati sareng ninggalkeun kana pirang-pirang anu diharamkeun. Sumataroki tului unggah naiknya. Bitawadudi kana mikaresep. Ae bitahabubi tegesna kana mikaresep. Bin nawapili kana pirang-pirang anu sunat. Pirang-pirang pasunatan. Ari nawafil teh eta jam'u nafilatin. Jama'na lafad nafilatun. Wahia sareng ari nafilah teh eta ismun hijingaran. Lima kana perkara suri'a anu di naon suri'a teh digelarkeun nya atawa dipertelakeun itu ma ziyadatan barina jadi tambah anil faroidi tina pirang-pirang fardu. Wahua sareng ari itu nafilah teh al musamma eta anu dingaranan bil mandubi kalawan ngaran mandub. Wal mustahabbi sareng ngaran mustahab. Watatowu'i sareng ngaran tatowu'.